Hantaran pernikahannya juga unik nih, masya Allah. Ini tuh dari Majalengka ya. Ini apa ini? Bawa apa itu? Bawa Samping. Ini unik. Ini hantarannya mau dibawa lagi entah. Bawa lagi enggak? Apa buat orang sini? Alhamdulillah ya. Dari Majalengka jam berapa, Bu? Jam 5 pagi. Jam 5 pagi ya. Iya. Berarti perjalanan sekitar 2 jam lebih. 2,5 jam ya. Alhamdulillah lancar. Berapa mobil dari sana ke sini? 15 mobil. Oh, keluarga besar ya. 15 mobil ikut jajak pengantin tuh. Kalau ini mah apa, kelinci ini apa? Bukan. Apa ini? Handuk ya. Nah, Iya, kayak kelinci. kayak kelincinya. Nah, kalau ini mah 4 sehat 5 warg ya. Tuh, buah-buahan Ibu ya. Sama pohonnya di bawah nggak ini? Nah, ini ciri khas dari Majalengka ini tuh. Apa makanan ringan ya, Bu ya? Alhamdulillah. Teh saudara ya yang menikah, saudara. Alhamdulillah. Nah, Bu, itu ini apa ini? Agak unik ini. Kue ketan. Kue ketan ya, ciri khas Majalengka. Kalau di Garut mah nggak ada ini. Hadas namanya. Hadas. Oh, pernikahan membawa hadas ya. Nanti kalau dari Garut ke sana bawa dodol. Iya. Ya. Tuh, Seleranya dodol. seleranya dodol yang manis-manis ya. Nah, yang sini nih apa ini, Bugis? Wah, apa? Dari ketan juga itu. Mochi. Koci. Koci itu dalamnya seperti apa? Bisa juga. Oh, Isi kacang. isi kacang ya. Iya. Alhamdulillah, Majalengka ya. 15 mobil ke Garut ini, perjalanan penuh perjuangan ya. Siapa yang nikah teh namanya teh? Abdul ya. Abdul. Iya. Abdul ya, semoga lancar ya caranya. Sebentar lagi ada lengser mapag panganten pernikahan. Tuh. 33 ya, Bu ya. Nah, di one way. Bismillahirrahmanirrahim. Rombongan pengantin berjalan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah purwawiwitan. Ia membuka carita pinang membuka acara. Pembahasan wanita pegawai yang lamun buka jujuna sing memasukkan tonjol tumpu buah seredang. Tidak banyak set. Acara pada dikalitan prosesi mapak pengantin. Anu Paris diiringi kutipu acara adat pilih seni MN Production. Semoga dikalitan. Alhamdulillahirabbil alamin. Oh, itu abah tos dipayun. Aya menikah Gusti teu kawas tukang tenang. Kasep. Abah teh pulang di kebon ieu teh. Pulang panen tomat. Sok jadi cangkeng ari pulang panen teh. Cing omekeun heula cangkeng dewek. Alah sia kasebelan. Hiji deui urut panen kuko. Alhamdulillahirabbil alamin. Bagja teman ke kasep. Abah rek ngarekes heula meh salamet sadayana. Cetil hayu penyiraman penyiram sukma isim mawat kawau iya rap sirap kiri mas sumanding rap sirap di mata
Pangeran Iwalti Allah Pangeran Iwalti Allah Aing abdi sejamia sejak nyungsi kakaya sejak nyungsi hati jeruk saja Iwal karidoan hati puji mah gabungan Gusti Allah Maha Kuasa. Olehnya makin belakuk esin Pak Haji sia teh kaula atau apa oh juga nyontohan ke panganten hapunten abah saking kubunga ieu teh lain alhamdulillah mini ngalut kieu kumaha kitu heuh sing rejel mage abah teh keun kunaon abah di mana pulangan ieu sia teh di bawah sih di bawah sok-sok puruan tadi ngahaja dewek teh siapa mah kudu ngagewa kasih
sing dibagjakeun dunya rawa akhiratna sing dibekelan dunya rawa sing disehatkeun lahir teu kalayan lagi ruah ini cek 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 mama mama apa saya sama mama Fikir mana kudu mereka ketemu aing teh. Sakti apa diterang mereka ketemu sekali deui. Masuk atuh parbalukan. Lain anak aing mah leur ya karpet bisik diguling. Angkat bae atuh. Sekali deui. Parbalukan. Bener-bener. Saya mau ulang-ulang kesemalak pakai diguling. Kayak gak. Wur.
Setujan rombongan keluarga besar jalur pengantin pamungkit lebut ke petempatan sebi-sebi saksani prosesi pengalungan bangle salajengna sumangga Bapak tiasa majeng kepayun mangga mager suntangan tak apa hidup dicium panangana cekap mangga salajengna Bapak mundur ke pengker aa mundur ke pengker dilajeng kedua sepuh ticep dulahana Bapak Sarnadin Dewa Ibu Suarsi tiasa saling salam silaturahmi sareng Bapak Jajang Sahrimi wa Ibu Lala Malasari salam silaturahmi mangga ninggal tiasa kepayun mama Bapak sadayana mama geser heup cekap hatur nuhun tiasa ninggal kepayun di pasihan senyuman terbaikna tangan kieu rapat cek adik Pak pas mama geser deui mah tangan kieu mama ulah ka digandeng lihat sini oke 1 2 sekali lagi tahan 1 2 yuk agak maju semoga hatur jeng sepi hatur jeng ejik di ieu patepatan kangge rombongan ti keluarga besar calon pengantin pamagetan para tasumpi ka ieu patepatan wilujeng sumping wilujeng enjing di ieu patepatan semoga tiasa cali di tempat anu paratos disayagikeun hapunten di liwat tempat anu disayagikeun salah kadarna nyungkeun kangge diwalumi semoga dibantos diarahkeun ke timati segala organizer kangge keluarga besar sekali nyalikan tempat anu paratos disayagikeun wilujeng sumping wilujeng enjing di ieu patepatan satu acan keluarga besar biwah rombongan ti keluarga besar sekali calik di tempat semoga tiasa dibatas diarahkan di tempat anu paratos disayogikeun wilujeng sumping wilujeng enjing di tempatan rombongan ti keluarga besar Desa Ponongan Kecamatan Jati 7 Kabupaten Majalengka calon pengantin pamungket anu kalintang ganteng aya adulhanan adama miwa kedua sepuh ti adulhanan nyaeta Bapak Sarnadin miwa Ibu Suarsi mamah Bapak sehat alhamdulillah digandeng miwah didampingi ku kedua sepuh Neng Bapak Mama Damang alhamdulillah miwah keluarga besar sekalian parantos sumping ka ieu patepatan sampurasun.
Oke, alhamdulillah tepuk tangan yang meriah untuk tim upacara adat dari Leitung Seni ME Production. Alhamdulillah, kumaha atos panas. Alhamdulillah, mamah bapak tidak ada sarang di atos panas. Altos panasnya langkung di panas tos ngagolak kantun. Katenan sarang batuangan mah ibu bapak kumaha sehat sadayana. Alhamdulillah, rombongan di keluarga besar pipi kanan, cium pipi kiri. Cukup. Selanjutnya bapak boleh sama bapak saling salam silaturahmi. Alhamdulillah ini acara Seren Tampi sudah Bapak biasa saling salam silaturahmi. Boleh saling silaturahmi. Bapak lihat ke depan terlebih dahulu Pak, berikan senyuman terbaiknya. Boleh Bapak saling berpelukan Pak, berpelukan. Alhamdulillah Pak, iya pelukan iya sekedap antara nana biwa seserahanana supaya biasa diamankan, ditertibkan, disimpan di tempat anu paratos disayogikeun sebajan dilajengkan acara nu salajengna ieu teh tanda kadeudeung, tanda kasih, tanda kanyaah ti adulhanan kangge neng Tamara Agustina. Mudah-mudahan dan anu paratos dicandaku AA miwah keluarga besar sekali tiasa dimanfaatkan miwah diaplikasikeun ku neng AA. Hatur nuhun karena waduh kot ganteng gagah kieu nya. AA parantos siap kangge akad nikah dina dinten ayeuna? Siap. Siap wah langsungnya langsung siap. Sajal akad nikah AA mangga AA mayun heula kana jantan sepuh AA. AA dinten ieu dinten anu paling dianti-anti ku AA. Dinten anu paling dinanti-nanti. Hari yang paling AA tunggu-tunggu. Hari ini AA sebentar lagi akan melaksanakan akad pernikahan, dipersatukan dengan calon istri AA. Kehadiran AA hari ini bukan karena AA hebat, tetapi karena doa orang tua yang begitu kuat. Doanya mampu menembus langit. AA, sebelum AA melaksanakan akad pernikahan, silahkan minta ridho dan keikhlasan kepada ibunda tercinta AA. Ulurkan tangan AA, mangga AA salim ke mamah bager, dicium panangana. Ieu panangan anu kapungkur ngajajabkeun AA ka sakola, ka madrasah. Dina dinten ayeuna panangan ieu anu ngajajabkeun AA ka meja akad pernikahan. AA mangga ditangkep mamahna ku AA, dirangkul mamahna dugi ke dina cepil mamah. AA, mama, ya abdi murang kalih mamah anu dikakandung ku mamah salapan sasih lamina. Ma, dinten ieu AA bakal ngagaduhan bojo. Doakeun AA mah mudah-mudahan AA lancar dina ngucapkeun akad pernikahan. Cekap mangga mamah dicium kening AA na ku mamah. Salajengna mangga AA salim ka apa bager, dicium panangan apana, dirangkul apana bager, ditangkep ku AA apana bager. Mangga dugi ke dina cepil apa bapak, ya abdi murang kalih bapak anu kapungkur dinang naning neku bapak. Dina dinten ieu abdi bade ngalaksanakeun akad pernikahan Pak. Doakeun abdi mudah-mudahan abdi lancar dina ngucapkeun akad pernikahan. Cekap mangga bapak dicium kening murang kalih na ku bapak sebagai tanda ridho bahwa bapak bade nikahkeun putra tercinta. Cekap mangga kangge salajengna AA kamari dia sada acara akad nikah dikampayunkeun. AA hoyong ninggal calon bojo AA. Ayo. Hoyong pami hoyong ninggal neng saurna bade hadir ka ieu patempatan, tapi hoyong dipanggil ku AA ku panggilan kesayangan. Gaduh panggilan kesayangan? Gaduh mangga. Neng sayang, bolehkah keluar? Izinkan AA untuk melihatmu. Sayang, keluar dong. Sayang, keluar dong, izinkan AA untuk melihatmu karena sebentar lagi engkau akan kupersunting sebagai istriku. Untuk selanjutnya AA, calon istri AA ingin memberikan kejutan spesial untuk AA. Boleh AA-nya berbalik ke sebelah kanan AA? Iya, jangan dulu lihat ke kiri ke kanan karena calon istri AA ingin memberikan kejutan yang spesial untuk AA. Hadirin yang berbahagia, Nah, ini pengantin cantiknya dihadirkan ya.
bersama calon istri pilihan tercintanya. Calon Ini istri Neng yang Tamara. dinanti kehadirannya, yang ditunggu-tunggu kedatangannya. Seorang gadis bernama Tamara Agustina. Hadirin yang berbahagia, bersama-sama akan kita hadirkan, ini dia Adinda Tamara Agustina. Dengan mengenakan gaun dan balutan make up artis persembahan dari Emma Makeup 9 dan mengenakan balutan henna persembahan dari Tia Sakitri Henna. Ini dia Adinda Tamara Agustina. Dengan dihantarkan oleh sahabat-sahabat tercinta, oleh keluarga tercinta, Adinda Tamara akan menghampiri calon suami tercinta. Maha suci Allah yang telah menghamparkan cinta abadi, menangkan rasa kasih dan sayang untuk sepasang insan yang akan mengucapkan ijab kabul. Hadirin yang berbahagia, Adinda Tamara juga digandeng dan dihantarkan oleh sahabat tercinta yang akan menjadi saksi bertemunya dua insan yang akan bersatu dalam ikatan suci pernikahan. Dipertemukan 5 tahun lamanya, Adinda Tamara bersama Ananda Dulhanan hari ini juga dihantarkan oleh seluruh keluarga besar tercinta hari ini. Hadirin yang berbahagia, ini dia Adinda Tamara Agustina juga disaksikan oleh kedua orang tua yang begitu tulus menyayangi dengan penuh cinta dan kasih sayang, juga dibersamai oleh wedding effect persembahan dari Lamito Property. AA sudah siap melihat calon istri tercinta? Jika siap, AA ucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Dan juga bapak serta ibu hadirin yang berbahagia, kita hitung bersama-sama sampai dengan hitungan 3. AA-nya untuk berbalik ke belakang. Kita hitung bersama dalam hitungan 1, 2, 3. Silakan berbalik ke belakang. Masya Allah, luar biasa. AA dilihat orang yang ada di hadapan AA, benar ini calon istri tercintanya? Apakah cantik, A? Cantik sekali. Cantik sekali. Begitupun juga dengan Teteh, benar ini calon suaminya? Benar. Yang ada di samping calon istri AA ada sahabat tercinta yang selalu ada membersamainya, orang yang selalu menemani dalam suka dan duka. Sebelum Ananda melepaskan sahabat yang ada di sampingnya, silakan Adinda dilepaskan genggaman tangannya. Boleh Adinda Tamara boleh maju satu langkah ke depan. AA boleh maju satu langkah ke depan. Bapak dan juga ibu, karena kedua mempelai belum sah menjadi suami dan juga istri, maka kedua mempelai belum bisa berpegangan tangan. Untuk itu Teteh boleh salam dari jauh kepada calon suami tercinta. Diterima AA salamnya. Alhamdulillah. Untuk selanjutnya AA boleh dihampiri calon istri tercinta, ucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Langkah pasti dari AA untuk menemui calon istri tercinta. Boleh berdiri di samping calon istri AA, menghadap ke depan AA. Untuk selanjutnya silahkan Ananda maju ke depan, lambaikan tangan terlebih dahulu untuk menuju meja akad. Silahkan Ananda lambaikan tangan ke depan untuk sahabat-sahabat tercinta, keluarga besar tercinta yang hadir hari ini. Boleh maju ke depan Ananda untuk menuju ke meja akad pernikahan. Untuk selanjutnya kami persilahkan kepada Bapak wali nikah yang akan menjadi wali nikah pada kesempatan hari ini, Bapak Jajang Sahrim, yakni ayahanda tercinta dari Adinda Tamara Agustina, untuk dapat duduk menempati tempat yang telah disediakan. Tentunya kami persilakan kepada kedua saksi dari kedua mempelai, saksi dari mempelai wanita yakni Bapak Ali Tatang, untuk dapat duduk menempati kursi yang telah disediakan. Dan kami persilakan kepada saksi dari calon mempelai pria yakni Bapak Yadi Cahyadi untuk Lanjut akad pernikahan ya. Nah ini Bapak Jajang Sahrim. Bismillahirrahmanirrahim. Hei Dulhanan,
kaula nikahkeun ka hidup ka anak tegas kaula anu namina Tamar Agustina kalian mas kawin Pulau Kamulya 12 gram sarang 120.000 yen dibayar kontan. Nampi abdi nikah sareng kawina Tamara Agustina binti Jajang Sahid alayanan tumas kawin emas loba mulia 12 gram sareng artos 120.000 yen dibayar kontan. Alhamdulillah sekali jadi ya, mantap Pak Lajang, mantap. Alhamdulillah lancarnya banyak. Sekali jadi. Sip. Semantap doana ya kanggo panganten anyar. Amin. Mugi naon Mbah ya. Amin ya, mudah-mudahan singkat padat samawa. Samawa. Sakinah mawah. Mawadah sareng warohmah. Karang kalayan disarengan kurit ge anu pinuh barokah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah hatur nuhun Mbah. Ya. Para hadirin nyuhunkeun kasaksian isi api bade nyanggakeun ieu mas kawin Mang Rupi Mas Logam Mulia 12 gram sareng artos 120.000 yen kaboja abdi. Mudah-mudahan ieu mas kawin sapa paosna aya dina kamanfaatan dunia sinareng akhirat. Alhamdulillah Abi nanti dibayar mas kawin kuat mudah-mudahan isin abdi biasa memanfaatkan sasaya-sayana kalayan isin abdi ngaturkeun nuhun anu kasayana mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mewalet dengan pirang-pirang kasayang anu sabar jazakallahu khairan hasidan sareng tidawat ayana aduhanan ketahuan sarta mas kawin kasih abdi. Mari suntangan ka AA dicium ka hanapan deui pananganna enggak ditahan sekedar mangga dikeluarkeun doa terbaikna AA kangge sapertos pernikahan cekap mangga kangge salajengna takanya ti mamah diraraoskeun biliwat kawit ayeuna teh neng sareng AA moal tiasa dihuapan deui nya satara can tuang teh ibu bapak kedah naon heula Doa. ngadoa AA kedah naon ngadoa terang geus ada can tuang pami doa kanging kewengi wah hatam cenah ya urang ada asa sarangan mantang-mantang cenanya tiba jalekan teuing langsung belewak we nya tuang Bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana bima rojaktana wakina azabana mangga hiji dua tilu belewakkeun eta si AA calangan nikat gede nya Gusti nu agung mangga bager suntangan heula ka mama dicium panangan mamahna diraraoskeun hatur nuhun mama paratos ngajajabkeun abi ayeuna mangga salajengna mama tiasa caling di korsina semula ayeuna huapan ti bapak Pak kapungkur neng pas bareng nuju alit osok nangis hoyong dihuapan ku bapak tara osok cenanya bapak pati kapungkur pas bareng nuju alit osok nangis hoyong dihuapan ku bapak tara osok pisanan malihan mah bari gegerelengannya cenanya sareng neng Pak sabaraha kurang kalina teu nangis deui samuna diangkat taruhur pa ayeuna sing luhur pisanan emut keneh nangis teh sok
kakapalan heula. Ya siap. Urang kakapalan heula hiji, dua, tilu. Balawakeun Gusti eta si teh calangamna nikot gede AA. Ya, alhamdulillah mangga. Dicium panangan apana bageur? Dicium. Alhamdulillah. Mangga, kage salajeng na bapak biasa calik deui di korsina semula. Mangga, neng ninggalna kapayun. Di dieu aya sangu anu paratos disayogikeun. Mama, dicomot ku mama hiji sanguna. Nah. Dicomot ku mama AA hiji sanguna. Comot heula. Tah gitu. Tenang Bapak, sabar Pak. Neng, di dia aya sangu AA anu paratos disayogikeun paheula-heula kenging ke dieu sangu. Sing sanu bangheulana kenging ke dieu sangu eta bangheulana kenging rezeki hoyong rezeki. Hoyong. Hoyong, pami hoyong pananganna diangkat ka luhur, sing luhur, pami tos di tengah Jawa atuh ieu. Mani. Pami tos di tengah dirontok. Ya, siap. Diangkat ka luhur. Hiji, dua, tilu. Alah, geningan mama katinggal murang kali mama nu resep rarontok teh. Ya alah. Neng. Kuyo sangge dirontok. Aduh. Sok sanos di dieu anu pangheulana kenging rezeki AA namun komitas rumah tanggi mah AA gaduh rezeki alit tata nabi ageng kedah dibagi dua. Cobi bagi dua kan neng AA. Ulah sakedik ah. Nah, kenging saalit AA. Mangga neng dicomot saalit. Mangga. Neng tiasa ngali kepalin itu AA tiasa ngali kepalin dia. So. Calikna kepalin dia. Gitu say. Dilahun teh. Saya dilahun teh. Oh sabar. Siap. Dipangkot tah gitu ah. Lahunan. So, mangga rada di muka rada cangegang Pak. Nah, pananganna. Teteh, kiat moal. Kiat. Mangga. Calik teteh calik dina lahunan. Rada egang. Begitu pun Mama. Rezekina dibagikan kasih Bapak mah dibagi dua sanguna. Gitu. Bapak dibagi dua. Bapak calik dari paling dia Pak. Nah, Bapak rada cangegang, padang kewangi ke cangegangnya Pak. Sok dibagi dua. Tah gitu daripada pananganna dianggih burung yang belum terbang mending tangkep neng kepala dia. Nah gitu ti AA ka neng ti neng ka AA siap ditahan heula sakedap ayeuna ti mamahna sebagai tanda cinta oge ti mama sareng bapak. Aduh ditangkep bapak si mamahna kepala dia. Mama tangkep si bapana kepala. Romantis banget ya. Tah gitu ya siap ayeuna majang sepuhna oge siap. Hitungan kaptilu hiji dua tilu ti mama kalau bang hulogkeun ti bapak ka babah bapak kasih mama ke jos au ya gitu. Cobi ditangkep bojona bapak ditangkep dicium pipi bojona dicium Cium dicium Gusti ti bali ayeuna mah ti mama ka bapak cium pipi na cium. Alah Gusti keromantisan teh terasa bukan karena dari kedua putra putri tercintanya melainkan dari kedua orang tuanya. Allah Gusti Nu Agung. Raos sesut henteu sesut henteu teteh rada sesutnya rada sesut komi sesut kana di kumaha kedah di basuhan heula leres tempat urang basuhan heula nya supados naon barudak supados leur nya urang leuran heula mayun ka teteh teteh mayun ka mangga hadieu ti ka teteh dicoba kuduaan nah belasna we hukum we bagian sok ayeuna mah urang basuhan heula mamah bapak di basuhan heula sok. Iya mama bapak oge sami dipasihan nya da bapak kabeh teu leur taraos nya Pak nya sesut mah taraos dicembang kuduaan ku mama sareng ku bapak cobi yeuna calik we tah gitu siap urang basuhan heula Dikit geser dulu. Geser, hanya geser. boleh geser teteh maju lagi ke AA so siap urang basuhan heula hiji dua tilu disedot aduh
Ayeuna nyedot sedotan. Pami ayeuna nyedotna sedotan, pami kewangi nyedot naon? Susu cenah siap kewangi nyedot susu. Siap cenahnya susu teh beraneka rasa. Ada yang original, ada yang berasa. Suka anu rasaan atau anu original. Nu original teteh siap susu disedot. Siap maksudnya tuh banyak anak kecil ya. Barudak araraya. Lamun susu anu ditojos terus disedot susu naon? Indomie nya Indomie lamun ada teh mah bebas susu nu mana oge nya. Aduh, nu original we teh nu mana bebasnya alhamdulillah. Salajengna atos baseuh atos leueur neng siap lebetaan. Siap lebetan? Siap urang lebetan naon? Bake kok barudak ditinggal dia aya nu ngabangkang kakak naon namina nu ngabangkang kak ieu hayam neng pami ayeuna nu ngabangkang kak hayam pami kewangi nu ngabangkang kak saha bake kok cenah siap ngabangkang kak kewangi siap mangga awa yeun deui ka neng tah maju da ieu tah ditinggal di dia aya pingping hayam dicepeng ku hiji pingpingna ku teteh hiji diangkat heula ka luhur. Hanapan heula tong luhur teuing. Tinggal ka tukang foto anu ganteng nu jomblo di payun senyum. Aduh Gusti nu agung nya tinggal. Bakakak hayam nangkot semok kitunya seksi dan montok. Boleh ya ditinggal. Satu, ya iya. So, lagi. ditahan dulu sejenak, diangkat dulu ka luhur, senyum dulu, jangan dulu dibetot ya. Ditinggal di dia ayah hayam. Teras ayah kepala hayam teh panjang ngarengkongnya mastaka hayam teh. Doa mastakana panjang ngarengkong teh. Panjang hukul teteh tapi teu ngarengkol cenanya. Urang bebetot-betot bakakak singsaha numpang badagna kengengkeun eta bakakak eta pang badagna kengeng rezeki begitu pun sabalikna siap. Cing antara Majalengka jeung Garut mana nu paling badag tanagana keluar ke tanagana hiji. Dua. Betul. Wow. Ternyata Garut yang paling gede tanaganya barudak. Teteh. Boleh, teteh boleh berdiri sejenak. Ping-ping nang dicepuk ku panangan kenca. Saling berpegangan tangan. Ping-ping toke. Nah, dihanap diangkat ka luhur heula. Ya aduh, orang Garut mah teh sia-sia ieu domba Garutnya ai. Satu. Balik kali dihanap diangkat ka luhur yang siap. Geser dikit si A-nya nyeredae ka si teteh bawa ieu mah hiji. Satu. Dua. Tilu diangkat. Atau senyum, cium alah Gusti eta cerempot manjanya alhamdulillah. Nu teteh disimpan karena badag teuing ieu mah nya. Nu dicara heula. Berhadapan. Bari calik bari tatih barudak. Duduk we di bawah saling bertatap-tatapan papayun-payun bagan juga tadi. Pacepeng-cepeng panangan dua nana. Nah, boleh. Dilihat di sini ada paha ayam yang sudah disiapkan. Ikuti apa yang saya berikan. Ketika hitungan ketiga digigit. Ya, maju kepalanya dua-duanya, maju lagi seperti itu, maju lagi. Merem dua nana, hitungan ketiga digigit. 1, 2, 3. Kabawat tuh. Alah. Gusti lamun ngegel naon teteh? Ngegel naon raos? Benang teh barudak. Benang sengaja dicepeng kuduaan ku teteh hiji ku angah hiji. Sing luhur digegel ping-ping hayamna nya. Hiji, 2, 3. Digigit pelan-pelan aja. Allah ibu ayeuna pahibutna ping-ping hayamnya. Pami ayeuna parabut jeung pahibut ping-ping hayam. Ayeuna pahibutna ping-ping hayam pami ayeuna pahibut jeung parabutna ping-ping hayam pami kawangi parabut ping-ping. Duaan atuh ge euy karunya mah tukang video jeung tukang foto ge jomblo berangkat. Alhamdulillahirabbil alamin. Parantos tiasa ngabetotnya ayeuna. Udah aja karena prosesing sawer. Panganten
sawer nyungkeun izin mangga sambil saya dikeun sawereunana. Nyungkeun izin urang pecahkan di heula saacan pecah ketumbang boleh pecahkan di dulu. Soalnya sok tinggalin nya mah boleh. Teteh boleh berdiri dulu sejenak, maju ke depan 2 langkah, saling berhadap-hadapan. Mangga. Boleh mundur lagi 1 langkah ke belakang. Halal. Boleh. Untuk selanjutnya AA dicepeng ku AA ku 2 panangan. Di dia aya nu namina harupat, bentuk harupat teh panjang jeung hideung panjang hideung. Panjang hungkul kan nya cenanya tapi glowing. Ya. Boleh. Di dia aya harupat pamidi nu budaya rumah tangga teh kene gaduh pasti panjang jika harupat ieu. Atos teh panjang hideung babarian kadurung urang buktikeun babarian kadurungna kumaha. Naha beku neng didurungna. Biasana nu jadi istri mah osok selalu membakar api cemburu dan juga membakar di rumah tangga. Nah, dangu konsep. Dirapatin aja 1 2 3 dibakar dulu sejenak, ditahan dulu. Masih ditahan. Gitu aja. Dah, ditahan dulu sejenak. Ditahan teteh dipegang ininya sama teteh AA. Selaku suami kalau istri lagi terbakar api cemburu AA sebagai suami harus bisa mendinginkan sok lebatkeun ka jero kadinya 1 2 3 diajarkeun urang diajarkeun. Jos ngagejos tong disimpen wae dicepeng diangkat ka luhur. Kedua panangan baseuh teu tinggal. Baseuhnya tangkeonya ge pamitos dilebetkeun teh kudu baseuhnya balikan deui ka luhur nahan sok ditojoskeun deui. Ditojoskeun 1 2 3 luhur handap jos out jos ya Allah geus ieu pagernya aya di atas biasaan najoskeun namanya barudak ayeuna ieu harupatna dicepeng kuduaan. Nah disemplekeun piceun ka tukang tong direret deui 1 2 3 semplekeun piceun ka tukang tong direret deui leung gaduh mantan teteh gaduh mantan henteu di dieu mah nya cenah mantan hanyalah masa lalumu ya, jangan pernah kau lihat-lihat lagi mantan karena mantan hanyalah masa lalumu ya, tetapi yang ada di hadapanmu adalah masa depanmu yang akan menemanimu dalam surga dan duka. Kumaha barudak? Mantap men ya. Selanjutnya di sini ada yang namanya elekan bambu. Bentuk elekan bambu ini panjang dan bolong. Punya yang panjang, teteh punya yang bolong. Kalau yang panjang sama yang bolong bersatu jadi anak Gusti Nu Agungnya. Oke. Cinta sama teteh? Cinta. Kalau cinta buktikan, jangan seperti solobong ini tong kosong nyaring bunyinya. Dijak bola asing tarik. Hitungan katilung barudak kurang dangungeun aya lini anu gede henteu nya aya suara nu ngereke kitu. 1 2 3 olah aya lini kadinya barudak. Tarik dong. Siap-siap ge beuting bakal aya lini anu gede. Ya aduh Gusti Agung. Salajengna di dieu aya nu namina kandi. Bentuk kandi panjang dan bulat. Ulah dihurungkeun wangi cenah AA. Bentuk kandi panjang dan bulat. AA punya yang panjang, teteh punya yang bulat. AA suka yang panjang atau yang bulat? Yang bulat ya. Teteh suka yang panjang? Suka yang panjang gede atau yang panjang kecil? Gede cenah barudak. Ya Allah Gusti Agung berhubung AA resep anu bulet dicepeng nu bulet aku AA. AA nyepengna tong tihana pami teteh hitut hese kumaha nya tinggi giroy ayeuna teteh resep nu panjang gede dicepeng nu panjang gede aya segede kieu lamun dicepeng kieu dijiwir raoseun teu kurang tumanina tah teteh di kitu nya mastakana
Ya masakan naon kan? Iki ya teteh. Tah, kudu tah gitu. Raoseun ya. Raoseun pamikieun. Raoseun saja. Diangkat sing luhur pisanan da teteh mau paling kesep diangkat. Comi teteh di toko kalangan cilu. Ya, aduh Gusti. Sing luhur mah kendang araya tos aya ieu kendang. Mune kawan gitu nya dewasa ada deh pangbarumankeun musik abdi hayang dimusikan ku Ance atau nepi ku Aa Kendang. Siap. Hitungan kahiji sing luhur pisanannya diangkat na Aa, kadua Aa kahanapkeun dugi kana bujal. Dugi kana bujal. Teteh mah paling resep dugi kana bujal siap? Siap. Teteh Aa paling suka digoyang, siap digoyang? Siap. Goyangan seperti apa yang Aa suka? Mang Kendang. Siap-siap hiji dua tilu hiji dua tilu geol ke geol kiri eta geol kiri geol kan geol kiri eta geol kiri alah bener getos ke geolanana hiji dua tilu geol kanan eta geol kanan geol geol eta geol bang ting ting bang pangan alah bener guys dia sawinnya ngegeol nama teu panasaran deui nya atos diangkat ka luhur pamitos digeolkeun dikumahakeun barudak Bucatkeun di mana di jero di jero cenah teh di dieu nya di luhur hitungan ka 3 dimucatkeun hiji dua tilu alah nepikeun karangsa kieu barudak nya ngagejrot deui teteh ditoong ada dicempengeun ku teteh ngagaya heula cobi ngagaya heula gantengeuna eta si Aa ngagaya tidinya Gusti Agung Aa ditinggal aya nu bolong teu aya nu bolong ditojos ku panangan Aa hiji dua tilu tojos jos Gusti Agung ya sing tahan ya alhamdulillah ya. Untuk selanjutnya kita masuk ke prosesi sawer pengantin mangga. Tuan dulu keluarga ya sebelum saweran pernikahan. Boleh ya sebelum saweran mangga saweran anak dicanangkan luhur panggung. Baik itu di keluarga besar pengantin istri dan di keluarga besar pengantin pembangun di luhur panggung hiburan. Setelah ini akan dihibur oleh hiburan dengan Super Ramayasa Entertainment. 1 2 oke. Well, si tarik well ya. So keluarkan suarana. 1 sok 1 1 2 3. Well, ya maklum. saweran sama Ibu Keken Karlina ya. Nah, ini pernikahan yang marak.
ayah disebutkan pundutna anggur doa nak sangkat hirup repeh rapi pamungkas ibu tetun catat dina jeraan goreng amin ya Bapak di awur-awur panganten awur-awur beasna di awur-awur iya tinggal di MC menang permen kisiji weh permen kisiji tuh 1000 permen kis 1.500 alhamdulillah hatur nuhun ibu karena sahur pengantin sami-sami mudah-mudahan nyolonong si ganu bogoh nyolonong si ganu cinta ulah galambu ngarah tembusi Ayo ibu besan mama sayang ayo keluarga besar cak Bapak Hajar ibu besan ibu besar ayo sini bunda tarik lagi Majalengka ini dari Majalengka the best luar biasa mama sayang ayo bantu Trianti boleh ayo Pak Haji lagi lengan ararat telah hati temeringan dicabak siang ngaranya sarua jamaah dicabak mabol Pak Antel mah oke hayang ayah era sarua jamaah masih terasa ngaget terasa ngelebar berahe tinggi tewani nyolonong si ganu bogoh nyolonong apa janjian atas wae ulah ngalamun siap di daraban aja ngarah tembusi di daraban spesial buat ibu Lala buat kedua orang tua mempelai ya bunda ayo masih rempuk ay Pak Haji di sawang keanggal Pak Haji sebenarnya